Bubuk naik, darah bubuk naik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Amma ba'du. Hadaratul mukarramun, para alimul ulama, masyayikhina al-kiram, guru-guru urang sadayana, aluhapunten ku al-fakir terbisa disebat nami satu persatu. Urang doakeun dulur sadayana, guru-guru urang ku Allah sing dipanjangkeun yuswana, ditambah kabarokahan ilmuna, ditoel hadena ku Gusti Allah sangkan tong bosen-bosen ngabimbing ngajari urang sadaya, nyalametkeun urang sadaya supaya urang salamet akidahna, salamet dunia kau akhirat jaga, amin ya Allah ya Rabbal. Kunaon margina para hadirin eta masyayikhina al-kiram, guru-guru urang ku urang kudu dimulyakeun. Sebab eta para kiai teh mangrupikeun abahina fiddin, bapak urang dina urusan agama. Teu meunang sakali-kali urang ngalalawarakeun ka para kiai. Komo anggap ente ngahewaan ngajak dulut ka para kiai. Sebab manis sakofa bila ulama papat khotirodi. Sahabai jalmana menganggap enteng kamara kiai, maka dia akan rugi urusan agamanya. Bener tante? Bener. Namun dawar kiai urang wasilahna mual bisa alipan aja dulur. Ya, homo di hiji lembur, ayat kiai kedua tukang imaman di masjid di pinggir tahlil. Hiji poe nu kiai nu hiji ka Jakarta, dulurna hajat. Cuhiji kata raja mencret mulus betul. Maghrib ditabuh beduk, menang 5 menit jamaah kumpul kape. 10 menit imam mau hiji-hiji aja. Ayah RT di pojok musola. Akhirnya ku jamaah itu si RT digusur. Teh siaknya caruak gak mimpin. Kudu mimpin sholat. Siap cek RT gitu mau udah. Los beta si RT kapangin barang. Pajar jamaah RT negi mama, mereka menyetrekan sampai ke dicekel tami ku RT, pengumuman. Hadirin jamaah sholat maghrib yang berbahagia, berhubung imam berbuat Allah, maka mati jamaah ku ini kurang dibur kembali. Ayat ini bubar be sholat maghrib, orang mas di tetangga masjid, di tetangga musola, ayat itu ngakol. Oh, dari bahaya kiai pimpinan tahlil, ayah RT kamu belum pribahaya RT. Teh siap jadi pimpinan tahlil, siap cek RT. Akhirnya RT sila cek RT budak mukia bapak bari. Ya sama Haji Hasan yang ada yang enak gue yang sok patehah nggak doang. Akhirnya nama RT sila cek RT patehah, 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 patehah. Ado langsung RT. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ya Allah bismika, Allahumma ahya wa bismika aku. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Allahumma barik lana bima rajaqtana wa qina adzabannar. Alhamdulillahilladzi at'amana wa saqana wa ja'alana minal muslimin. Allahumma ya Allah ya Allah, Allahumma inni a'udzu bika minal khubusi wal khaba'isi wal hamdulillahi rabbil alamin. Jeung jamaah kakarep budak aing mah acara mah hotoan ti hayang sampe kamisin aya. Dulur dulur jah. Makana alhamdulillah aya pahlawan-pahlawan urang dulur, para kiai masyayikhin al-kiram, guru-guru urang, yuk mempeng aya keneh urang muliakeun agungkeun alhamdulillahi rabbil. Para hadirin jamaah rahimakumullah, hadirin kami dihormati.
Oke, sahabat abdi tadi Jaro Usep anu parantos mewakili para alumni sadayana. Eta mah jarona lain samanea dulur dua manea. Ya, kabeh kumaha namanya Jaro nya tukang ceramah ya kori. Dua manea bepokona mah. Mudah-mudahan hadirin jamaah rahimakumullah urang sadayana kompol dina tempat ieu teh aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Amin. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Dulur sadayana punten langsung baiklah. Ya kula sebentar nama ngomong di padangkeun para kasepuhan geus teu kawawan. Uyuhan geus bisa kieu ge dulur. Nyah beu parupa-rupa eta santri nu mimiti belajar nyekel mikmah. Keur belajar muhadharohan penting. Cek mana yang kadang-kadang ayah bayar nuk iya gaya na assalamualaikum iya beka balik iya sampai ke penghormatan kabel kabel-kabel mah eta salon ke bawah kan kuman eta ayah nuk iya bayar pada saking kukum dan dulur assalamualaikum sampai di iya sampai ke penghormatan sampai ke hadis hari eta kuman eta tuh pake kokol dan tuh kadeh kuman eta riuhnya dulurnya uyuhan perang sakulama iya dua dan iya kula bisa ngomong lah jak kula mah umur nagi udang ketik ya nek dulur aran kula ari karana sakit tuh lah aran kula mah ajat sudrajat surya tingrat mamun kusuma jati negara ajat urang mana di perintah si ajat kula iya urang Ciluput kecamatan Cileles terus iya si ajat datang ke dia dek naon dek magahan lu ampun paralun guru-guru urang seher lah abdi mah kadie ge hitung-hitung itu kalu surur hitung-hitung hoyok abdi teh katurunan barokah para kiai abdi ya Allah ya Robbal alamin ari urusan ngaji mah beuh komo urang dieu mah nya ari urusan ngaji mah ulah ditanya urang kabehan ge komo ieu masyarakat dieu mah nya urusan ngaji mah ulah ditanya geus komo nu sepuh bener tante bapaknya nu sepuhnya aya di dieu mana jalanan nak boga. Nah. Ah, kesemah hitung-hitung itu kudu suruh. Tak penting bae dulu. Alhamdulillahirabbil alamin. Dina wengi ieu urang sadaya kumpul. Dina raraga ngadoakeun almarhumah Ibunda Hajah Nurlela. Acara haul dulur sadayana. Anu mangrupikeun amalia urang sadaya kaum nahdiin. Sanajan punten lamun ceuk kaum minhum mah anu sok ngomong-ngomong butuh dalil kembali kepada Al-Qur'an dan hadis. Eta pan budak mah sok ngomongna kembali kepada Al-Qur'an dan hadis, pejakeun jojong bae ka mati baheula kitu ka mamana kitu. Ceung naon ngomong-ngomong kembali Qur'an dan hadis ka mati baheula kitu ka mamana. Ndak kembali siapa hayang kembali? Nusok ngomong-ngomong dalil tapi dibuka kendali mah tilok nalima eta manehanna. Ieu punten dulur masyarakat sadayana ceuk budak minhum mah ieu teh acara haul model kieu ulah dihapukeun sebab naon hukumna bid'ah. Naon ajak ari bid'ah? Bid'ah eta eueuh ti Kangjeng Nabina, eueuh ti dituna. Lamun jalma ngomong ieu haul eueuh ti dituna kurang tarik, coba kakak kurang tanya ari kakak kerira akan itu panggil yang sahadi itu menang naon kiko kakak di itu cek mana yang kapan kiai mak itu pan siapa itu makanya siapa menunggung di itu gitulah itu tak itu makanya lah menunggung di itu gitulah tak itu awas begitu jadi lah menunggung di itu gitulah itu awas dulur makana urang mas iya amaliah model iya amalan urang mah ahlus sunnah wal jamaah an-nahdiyah ulah beurang ka kitu ku paham gahaman teu endah karena geus kabadegah komo ieu mah rakas tang geus rakas kota geus lieur loba arina teu tebaran rubuh dulur tahaji deden ge bulan kamari ta bulan kamarina tarada dipu paneta oh ngaku haji deden ya haji deden kasep-kasep gaul minal khaifin bahwa nanti ngomongnya doang kalau Abi Deden bahwa yang cerita jelama sugi yang suka neraka rajin sorakoh unggah haji mesti 5 kali
Giliran kumaha Aisyah lawan Rayana. Waktu kula marajin sodako. Terus munggah haji mesti 5 kali. Abangun sakit, atuh geus teu kaitu malaikat. Angges durung diasup ka surga. Barang itu ditarik deui ku kumanehna. Ka dieu aya pamajikan samaraha? Hiji. Panen hiji aya patia sugih mampu. Sieun ka pamajikan. Oh iya iya. Makanan nu sieun-sieun mah ka Allah dia musik ka pamajikan mah. Geus diasup ka neraka, diasup ka neraka geus bersium ka dan lain ka Allah. Tah haji dede awas minal khaifin bohong. Awas banget. Sampai mana kita iya jeung budak mah ieu model kieu para jamaah pun teu narik kasepuan banyak atuh geus geus mahaluk ieu para jamaah pun teu rieuh pula hatina urang dia ulah beunang ka kiruhan jeung budak teh mah ieu kieu paham lahan amaliah-amaliah model kieu bidaah. Oh wah di kanjeng Nabi lah ulah dilakukan jeung naon ari geus paeh mah paeh bae. Moal moal nyampe. Kadang-kadang maneh ngomong-ngomong dalil dulur padahal manusia sabadeung teu kudu nya luhur teuing ngomong-ngomong Quran jeung hadis mah gede teuing. Ngabadeung teuing gede teuing. Dulur eta Imam Nawawi bage nyarios kieu dina kitab Rawdatul Talibin. Ajma'al muslimuna anna shadaqata 'alal mayyiti tasilu huwa tanpa uhud. Urang dia awas bisi aya nu nanya naon cenah bener kitu eta urang ngirim doa ka ahli kubur teu nyampe di dia disebutkeun ajma'al muslimuna anna shadaqata sanya nyana sodakoh min kaulin baik tina ucapan tadi dia la ilaha illallah wakiroatin baik maca Qur'ana Yasin dan sebagainya sodakoh nulaina tasiluhu etakabeh dulur bakal nyampe kamai. Bahkan dulur bukan watasinuhu, watanfa'uhu, bakal manfaat pikeun main. Bisi urang dia cang percaya, cang caya keneh, karena ganjaran ngahol kolot urang. Ganjaran ngahol ngirim doa kali kubur malam Jumat dan sebagainya. Ulah cang caya dulur, urang-urang yakinkan bahwa jelas eta teh ucapan para kiai, para ulimin ulama. Anu beuh geus maksud, urang mah teuh nanaunna. Online dulur eta amal teh sebab naon kitu dulur eta pangkabehan ge jalma bakal paeh paeh eta aji deden nya paeh moal aji deden nya moal nya urang urang teu urang nya aji deden mah panjang umur amin mulai paeh kumanehna sorangan dulur pan eta urang asup ka jero kubur sarua casingna mah taneuk-taneuk keneh panjang kadang-kadang 2 meter, lebar 80 cm. Ngeus datang ka jero mah eta berbentuk 2. Aya nu raudhatun min riyadil jinan, aya nu hukratun min hubarin nar. Aya anu taman tina taman-taman surga, aya anu jurang tina jurang neraka. Semua manusia yang mati akan menempati salah satu tempat kedua tersebut. Lamun endah amalna bakal urang nempatan dina raudhah min riyadil jinan. Lamun teu endah kemungkinan naudzubillah urang bakal nempatan dina jurang-jurang neraka. Eta casingna mah sarua taneuh-taneuh keneh, tapi lamun urang asup ka raudhah, cenah ge eta bakal dilebarkeunna di dulur 70 meter atau 70 hasta. Tapi punten lamun urang asup kana hukratun min hupari niron, asup kana jurang-jurang neraka dulur, beuh alamun dilegahkeun urang bakal digencet ku taneuh dulur. Sedangkan hawas dulur Dogtotul Kobri gencetan kubur eta urang dieu lain digigir ka gigir, gencetan kubur mah di hulu ka suku derek derek bae kitu. Lamun digencet ku kubur ieu hulu urang ieu suku urang derek bae digencetna lain digigir ka gigir. Sari kumaha kira-kira urang digencet ku taneuh model kitu dulur. Jeung nang ngaleun teu pula bae. Sieun pula mah geus molot, mana molot teu untung anjing model kitu. Terus ya.
Terus tahu lah ya. Ayo ngaji jeng bapak-bapak sama dia bu. Cara ibu-ibu. Ibu-ibu mau berdamai baik. Karena ya yang macam kita ibu di momen di jambu macam. Bapak-bapak sama dia datang ke rumah majlis lah. Pananya si kuku-kuku. Si horeng, si rama-rama. Pajarna kumpul berhusu. Horeng aja. Tah dulu, tas dulu. Eta urang ngasup ka jero kubur. Eta dulur didinya teh urang bakal lompatan salah saiji tempat dina dua tempat tersebut. Entah raudhah min riyadil jinan atau hufroh min hufaridiron. Entah itu taman dari taman-taman surga ataupun malah sebaliknya dulur. Makana urang ieu sebagai jelema nu hirup kudu karunya ka jelema anu geus maot ngiriman doa dan sebagainya nyampe geus tuduh dibejakeun tadi bukan hanya nyampe dan manfaat dulur contoh ieu mah keur contoh keur hirup di dunia urang dieu aya nu anak di Jakarta aya tante ayahnya aya nu anak di Jakarta nya loba nya eta indungna di lembur eta indungna hei, hidungna di lembur. Hidungna di lembur. Heeh. Ah, hidungna. Jeung bapana, oh, teu ka Jakarta. Ke rumah sakat dulur. Ke rumah sakat. Aduh. Ke rumah sakat miskin, mana anak rehoan beurnya. Dan teka jajanan, lima bocor mau dikareuleun deui. Duit teu saperak-perak acan, beas teu saliter-liter acan. Belo bojor be anak mah di Jakarta ngirim, ngirim beas. Jeng sayuran lewat ATM 3 juta. Eta jelema anu tadi teh keur kanan ka musibahan, kasusahan, eta katolong tante. Katolong. Diangkat tina kasusahan jadi karada kangeunahan. Kitu deui urang di jero kubur. Bisi naudzubillah indung bapa urang keur digebugan ku malaikat dulur. Keur digebugan ku malaikat Solomonong bae Yasin ka indung urang anu tadina keur diadab diangkat kana kanikmatan alhamdulillahirabbil alamin. Eh gede manfaatna komo ka bacaan la ilaha illallah mah tahlil pada Syekh Abi Robi keur baheula kumpul jeung jamaah maca tahlil 70.000 maca tahlil 70.000 barang geus beres ngadoa dulur neuk darahar dong urang. Teu nyaho di dieu mah beres geus ngabubar di bareng darahar sama. Nyaho ki pelajaran bae ya. Nya. Gitu nya. Dimaci ki pandan bae. Eta beres eta tahlil neuk dahar di popojok aya hiji pamuda nu ngakikiwi ceurik ka jerit merata langit ngoceak merata jagat kaceluk ka aun-aun ka koncar ka mancanegara. Barang kitu ditanya ku jamaah, "Hek ka, ari kakak kunaon?" Nah teka bagian berkat. Nah kakak iya teka bagian kopi jeung rokok. Lain. Orang iya pamuda dulur kasap. Kasap eta tembus pandang. Mata dohir jeung batina kadi itu ke alam akhirat. Di urang ge loba jeung kasap mah nya. Tanya urang naon bae eta nyegleun naon nyegel pacul. Kuna teh goropo ka tarotunya tersetir merenya loba nu kasap. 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 Hayu siap kunaon pamuda cerik nah teka bagian dahar. Ya kami mana kerahan ieu. Lain buku masyek ya pula kita lagi ingin cerikan hidung pula kunaon buku hidung pula makin disiksa di situ di alam akhirat. Oh masya Allah baik budak. Eh jemaah kumaha ya sakiran alamun bacaan tahlil urang tadi tea 70.000 urang hadiahkan khususkan ka hidung siya nuker disiksa cek jemaah satuju eta biwir Abi Robi incat gegaring eta si hidungna langsung diangkat tina adab karena nikmat dulur alhamdulillah. Heh ima kula menyemangatkan supaya naik tahlilan ulah ngedul teuing ulah alasan bener tante terus coba ngirim doa ka adi urang dulur kirim. Eh makana eta nu 70.000 lamun di lembur mah teh nyaho dirangkas mah sok dipake atako. Atakona atako sugro. Lamun atako kubro mah pan maca kulhu 100.000. Eta atako dulur, lamun ieu bapa-bapa ya nu hadir di dieu neuk atakohan indung urang dulur, eta 70.000 teu kuat. Kumaha carana? Atuh bisa dikitin dulur. Bisa. Bisa ari ngadidit mobil geus teu aneh. Aneh ngaridit mobil, ngaridit HP, ngaridit motor mah. Eueuh nu aneh. Urang dieu geus aya can ngaridit atako.
Oh iya orang dia, ayah jatuh ini kita takoh. Oh, doangannya kira-kira. Ngatakohan hidung bapana, ayah tahu. Oh, jarang. Makanya coba dulu, saletik-saletik dikwari karidit. Atakoh, ngatakohan hidung kurang. Heh, jat, nalang kudus sabu maha, sama puh raja kulang. Mantas madri kurang mankuna dengan 500, mantas isa 500, terus ngesumpul 70.000, karak kurang didoakan. Ngatakohan indung jeung bapak urang. Siap tante ya. Kiridit dulu, karunya kolot urang mah. Karunya kolot urang. Atuh komo ieu mah malam Jumat. Malam Jumat mah geus jelas dur. Saban malam Jumat ahli kubur balik nang umah. Kanggo jaluk donga macan Quran ajeng sakalimah. Eta lamun ahli kubur jadi kita lamun malam Jumat kan tak kaya urang. Dan naon minta kopi pahit, terok kentong lain. Hayang didoakeun ngajang maca Quran sakalimah dulur. Kuba eta. Kumaha lamun teu dipikirin ku urang? Atuh balik cenah ge ceurik ngiwikan. Kupoa raya anak aing gorosa-rosa teh geus teu inget ka aing. Tapi aing mah kumaha ajat jeung teu bisa yasin age. Atuh sabisa-bisa kakak naon kakak bisana? Kukul ugi aing mah geus balelol, bisa ngalik atuh alik teu naon. Khusus sama bapak pula, itu pula, teteh pula, aki pula, Fatihah, alif, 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 alif. Kalau lagi ditanya, pemajikan kenal, terngejah. Bener tuh, itu mampu mah kakak, najan maca Quran kak, sakalimah. Kul huwa Allahu ahad, kirim ke ahli kubur. Tuh, beta, entar ke ahli kubur bakal senang, dulur. Alhamdulillah. Coba ke hari malam Jumat, tanda kumpulan di masjid. Lah iya mana telan TV, yang TV baik. Oh kada yang sakali padanya. Dulur, bener tante. Kunaon gitu dulur, urang kudu kikiran, iya teh selalu. Harti nama sebagai pengingat pikeun urang. Urang teh diingat-ingat dulur. Iya urang kabehan bakal pae. Bahkan lamun ngomong-ngomong iya urang dulur bakal kiamat iya hirup di dunia teh. Iya alam dunia bakal hancur. Pandia kuari malaikat Israfil terkil beyo yang ngelan tarompet malaikat Israfil bolongna ayat 11 setiap bolong dena sagede langit dikuning kira-kira segede kumah tarompet neta engke ditiup tilu kali tak malaikat Israfil jenduk be barang ditiup tiupan luka hiji eta jelema kaget kabeh sehingga cenah nuhuntuna ngabaris jadi ompong ngubukna hideung jadi putih. Ibu-ibu nu hamil 5-6 bulan ngalahirkeun harita keneh ku kaget-kagetna hadenge tiupan malaikat Israfil. Tiup deui tiupan nu kadua jeleger eta jelema paeh kabeh. Berikut alam dunia hancur, gunung kabeh hancur, cai laut ka daratan eta tidak laut timbulna seuneu. Teu beda urang naheun cai, caina bea nu timbul seuneu. Paeh kabeh kecuali 5. Jibril, Mikail, Israfil, Azrail jeung malaikat Hamalatul Arsy. Ditanya ku Gusti Allah, aya sabar deui il, aya 5an. Terus cabut ku opat, cabut ku opat. Ditanya deui ku Gusti Allah, aya sabar deui il, aya kula deui Gusti sorangan. Laju kumaha Gusti, cabut nyawa sia. Kumaha Gusti tukang cabut kudu nyabut nyawa sorangan. Ya tukang suntik ya nyelok nyuntik sorangan, cabut. Akhirnya bainal jannah wan nar, di antara cerege tengah-tengah surga jeung neraka malaikat Azrail nyabut nyawa sorangan. Ngajerit cenah ge lamun ngadenge jeritan malaikat Azrail urang lamun keur hirup bakal paeh dulur. Ditambut eta nyawana teh bae manehna ku saking nyeri-nyerina dulur. Sampai ngomong kieu ceuk Azrail lamun nyaho mah aing ieu nyerina dicabut nyawa model ieu aing nyabut kurang ciwa ciwisana nya. Moal ku rosa-rosa. Moal ngan beubuhan Azrail can nyahoeun atuh nyabutna ge atuh sakahayang ku manehna. Bahkan ayah wan nazi ati gorko doang nyebut tanda ke halo doang dorok dok dorok dok bener tanda di dorok dok dorok dok bet dorok bet itu nyawa bener tanda oh apa jalan perasaan ah cekap bet doang lu kemas ke halo doang oh dah enggak bang pahe apa pahe pahe bang oh dah pahe bener bang pahe apa kita bakal pahe. Tuh, be pae kabeh dulur berikut kurang. Sedangkan ngaran pae eta pan dulur al mautu yakti bagtatan.
Wah eta datangnya tiba-tiba. Teu bisa diprediksi, kurang teu bisa. Kamari keneh mah ngojek. Hari tadi dohor diumumkeun pae. Aneh tante eta. Henteu. Aneh. Teu aneh eta mah aneh mah kamari pae kuari ngojek. Oh. Aneh mah. Baik dulur. Eh babaturan gula sarua umurna karek 28 tahun. Baik kan adak sarua. Gegara nama keur mawa mobil nyetir manehna. Sabari teu teleponan karek meunang 5 menit tak we. Baik. HP-na bae pulsa. Baik HP-na bae pulsa maksudna. Dulur awas. Hei. Hei. Ieu urang bakal maot. Maka ketika itu sanggeus ka urang baik kabehan. Ditiup deh tiupan nuka tiup dikumpulkan di nah hiji tempat nungarana mahsyar hiji tempat berkumpul dulur anu rata tempat nage urang dininya keadaan dalam telanjang teu make baju teu make naon teu make sandal sagala dulur dikumpulkan lah urang dininya dulur tak beh maka urang dininya pusing teu mangitung-tung bingung teu mangit pitulung bakal datang eta ka amal cenah ka urang ge datang ka kakak assalamualaikum. Ayo salam, hari kakak sehat, jangkung gede, awak setel, kumis doang pakar kabupaten. Eh kakak sehat, wih, panahin bapak Tuhan dia, bapak Tuhan naon, eh panahin besok dibaca ku dia. Nah gitu sih ya, panahin Yasin besok dibaca mata semakin ku dia. Kayak tenang, kuai di bapak Tuhan dia, ditulungan, di tempat tenang kuai dia, didorong supaya antara surga. Eh tak amal bakal jadi gitu jenak ya. Datang di kaurang jenak ya. Kasep tapi pendek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai kakak saha? Hai nu tadi bawa kasep jangan cukup gede. Hai kalau lima pendek. Ih, panahin sodako. Sodako naon? Luna. Pan dia mah pendek. Pan dia besok ke masjid bawa na besek doang. Bang. Karena di dalam mana yang ada. Yang belum mau bakul. Jadi dia kiai. Ah, dulur dia. Awas di dalam mana yang ada. Bakul. Siapkan bakul. Bakul siapkan. Bakul sukuan. Bakulan tak kiai. Jadi dan bakulan tak. Nyomot nyomot. Ampura mamanya. Tak penting lah kuyuhan berarti. Aduh eh. Kuyuhan itu mau bawa ulang. Ya senang tidak kiki ya. Jadi serian, jadi serian. Jadi tidak sejir sejir pun lagi. Eh belum. Arti tak dah. Ya, datang tuh, be. Eta daratan cenah geus dulur, tak urang didinya pusing geus kemangi. Tutup, bingung geus kemangi pitulung. Maka teu aya amal nanaon sagala dulur anu bakal ngabaturan urang tadi geus dibejakeun ku para kiai bahwa ngan aya tilu perkara. Hiji sedekah jariah, dua dulur ilmu nu manfaat geus jelas mamama urang bagas ilmu nu manfaat. Nu katilu anak anu soleh. Ieu model tilu, nu model katilu, ieu nu katigeh dulur. Ngirikan jelema anu soleh model kuari jaman kuari ku gati-gati teuing. Minimal kudu hek pasantren. Sebab nek soleh kumaha lamun teu dipasantrenkeun parang sakulama eta anak. Awas urang dieu ulah perdan hartina beunang dibobodo jeung naon jadi santri, jahirup santri mah cenah geus moal ku kumaha. Pahit jeung pahit bae pangdeuleuk ulama. Eh, jadi deuleuk ulama eta santri cenah paling boga gaji tinu nadar tinu modal. Eh, coba istighfar deui. Jepang ceuk ulama eta, Haji Wawan pangeunah-eunahna jadi santri. Sajam bae nya kemik. Biasana nu nya sakecamatan Cireles 5 juta sajam. Atuh kumaha ieu beda kecamatan. Benar. Hai dulu awas. Ingat enggak awas. Haji Wawan eta mah. Aya jaga itu tentang wae. Aya di mana tuh nyumput tuh mana nama gitu. Hai dulu awas ingat. Hai nang artinya ulah sok ieu. Ieu mikuari mah ngilikan jalma udah kuari supaya soleh ganti minimal dulur diasupkeun ka pesantren. Hai jadi santri mah emang nage. Santri eta pati langsung jadi jalma gede bae. Langsung kadeul mama-mama urang ge pati nol heula. Pan mimiti asup pasantrenna ge doroba jae dunya, asup ka pasantren. Geus pasantren manehna siap ditarbiyah di kumaha menurut aturan guru kumaha. Eh, kadang-kadang di tengah pasantren keur jongjong ngaji, pijahit indah ulah kapangin jeung pijahit penyakit. Santri boga penyakit buduk kadang-kadang. Lawa penyakit buduk kolotna teu ngadukung teu rek ngiriman. Eueuh, eta santri kadang-kadang loba musibahna. Terus bae tapi lah santri mah
ngaji jeung ngaji bae ka mobil. Terus manehna mah manfaat aja di rumah kita dan ulah siap-siap. Siap-siap ka mobil. Sieuna nya tapi ya ka mobil dia sarua ya, ya ka Rohim tadi calon dewan. Dan aku pula. DPR pula mah. Mobil pula mah DPR. Anggota Dewan Pengajian Rutin. Partainya partai PBR, pemburu perkan. Tah, dulur. He perasa kula mah eta satri terus. Eta tileuleutik terus bae. Meunang musibah kacobaan kuna tapi terus bae. Manpa ka jaeun mujtahidan. Santri mah terus bae jihad ngaji jeung ngaji bae. Makana jihad ku ari yo. Budak ku ari sok ngomong-ngomong teh nya budak-budak radikalisme. Hayu cenah urang jihad-jihad. Ngaboman gereja, ngaboman ieu, ngaboman kantor polisi. Eta pemahaman anu salah cik ulama. Jihad mah di pondok pasantren ngaji nyoret kitab. Eta ngaranana jihad begitu. Bayakeun teh ka budak tah. Anu sok ngomong-ngomong ngabong-ngabong bae hayu urang jihad penjarana cenah 72 bidadari bikang bae nu aya pikiran bener tang tuh dikawinkeun cenah 72 bidadari oh ngomong pipi ka anu bae berarti setan. Hah, anu jihad mah manfaatna jaeun mujtahidan tak santri selalu jihad nyoret kita sebab santri mah salikun ilal akhirah jalma nu keur ngabah berjalan dina jalan Gusti Allah kana akhirat. Hei bapak-bapak, santri mah alamun ngajina. Santri alamun ngajina. Hees nabaya santri mah ngaca. Oh, santri eta. Ngaca santri mah. Ya, gitu. Terus be, manena jihad terus. Akhirna mah nikmat rojulu jayadun. Pang gagah-gagah najal mama santri. Nikmat rojulu jayadun. Pang gagah-gagah nama. Santri, jadi santri mah gagah. Kunaon? Karena rohaya tuh jaya dan haliman. Santri ngesboga ilmu, pinuh otakna, pucak rawala ilmu, luas pemikiran anak, pemahana manana. Maka terakhir Ibu Sonif dina kitab Amir ngomong kieu, jaedun muntolikun, santri mah muntolik bisa kadieu kaditu. Maka santri dua boga, boga naon? Eta boga modal jeung boga model. Modal mah boga ilmu cakrawala pengetahuan, model mah santri mah bisa jadi opat, bisa jadi tandur, tutur, catur jeung sembur. Santri mah sagala bisa. Nek tutur magahan ceramah sengge bisa santri mah. Tandur magahan masyarakat atuh pawragina. Nek catur cicing dina pamarentahan lain hayang ieu itu atuh bisa santri mah. Nek sembur jumpa jampe datang ka Haji Deden. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kunaon kumaneh? Ku umur 28 tahun geulah ku bae. Haji Deden atuh ngaca mun teh goreng ieu. Bae juga cai manehna. Oh geus teh abah nyopat cai cenah. Ka dapur teh Haji Deden. Nyopat cai. Lain-lain cai-cai asak dina Gentoba, diciup bae kumana? Buruk bae. Kolosor bae 500.000. Eta teh diuyahan teh di Mekina. Bener tante. Parang sakulama ku gagah amat jadi santri, maka ieu beruntung Ibu Umi Hajah Nur Laila binti Haji Madalima ceuk ulama sodaqoh jariahna aya. Ya ieu pasantren tanah diwakafkeun pikeun pendidikan. Atuh ilmu nu manfaatna alumnina terus ngabadeug dimanfaatkeun. Atuh anak nu soleh atuh teu kudu ngabadeug nu ngadoakeun. Ja anak mah he, anak mah kulu amali waladin yasiru ila abawaihi. Sakabeh amal anak nyampe ka indungna bapana. Dan ditafsir cenah ku para ulama ari amal goreng mah cenah ge lamun sama sakali eta indung bapana henteu ngajarkeun agama, henteu ditah masantren, eta bener bakal datang ka indung bapana. Ngeun lamun enggak pernah mah saumur hidup atuh moal. Makana untung pisan ieu almarhumah Umi Hajah Nur Laila binti Haji Madali teh dulur ku urang penting ieu dikiriman doa mudah-mudahan anu aya dina rahmat Allah ieu Umi Haji atawa indung bapa urang ku Allah sing ditambah kanikmatan di jero kuburna. Amin ya Allah. Amin. Alamin. Kaharti tante eta? Kahartinya? Nah, kaharti hari geus kaharti mah ceuk guru kula. Lamun geus ka hati, tanya jamaah jar, lamun geus kebel teuing, jamaah tanya ka hati encan, cek jamaah jawabna ka hati geusan bae ulah kebel-kebel. Ka hati tanya dia. Ka hati. Ka hatinya?
Karti benar. Karti, karti. Cek urung pulang gitu. Namun geus karti jamaah geusan bae ulah kebel-kebel. Sakitu modern nu kapihatur, abdi nyuhun ka dihapun teh di mahala kadarna lah. Urang mudah-mudahan dulur urang tambah semangat, tambah keyakinan, tambah urang naon hartina. Cina hartina asup karena urang pemikiran anu bersih supaya urang selamat dunia sareng akhirat. Amin ya Allah. Alamin sakitu nabi bahatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Abdi mun didik kene Indomaret Cileles toh aya di situ. Sehat teh. Baik. Woi, Ima, ini boleh ge Habib, Habib. Yang mau ngomong aja dari rumah. Ayo putar siap. Ayo, bayar udah.